Mampukan naon teh ngeuna? Tapi naon? Itu ya itu dak meuli naon deui atuh masalah. Buat nanti sok makan bisa pan. Pan ojeng oseng leunca. Yang samel. Ih kamari nyamel di tonggo yang ini lalada gila. Urang tonggo mah mih lada samel atah. Samel atah cengek atah ka mata. Iyo samel licin ningi gila. Terus eta samara mih lada. Samara ke mana nu teu lada anak cik urang teh. Bia teh, sahnya. Teh Fatimah ka dieu nganterkeun kertas. Itu oh iya teh, si mamah ka mana di terma da mah teh ka tukang tapi ting ka mana ka tukang. Gigi ke resep ini. Bagi sembako. Ya paling dulu mah. Teh mun puasa tengah dua. Tengah dua tilu mah.